Sareng cepiah urang panggil wae pilih nyangkolong dah ieu teh panjang keneh lalakon dileu euy urang panggil wae Mang Ohang kapayun keprok kanggo Mang Ohang wartiem war kedokan sumur pengsek ke kedodokan tiba kodong pindang teri rada sombong sing luar negeri wartiem sombong pisan ngadirakeun senok balik ke sing Taiwan tendang dan sana pendek. Naon? Naon emang Ohang? Naon? Naon? Ih, naon naon deui? Naon na? No, Mang Ohang pandeuk keur nyanyi rame. Hah? Terus nempo uing jadi eureuh naon? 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 Teu ieu. Alah da Mang Ohang. Alhamdulillah. Alhamdulillah barokallah, alhamdulillah. Heeh, alhamdulillah. Alhamdulillah ye urang teh. Ah, kakara nyaho. Kakara nyaho naon? Hooh uing di dieu. Jadi aku mah. Hakaranya ho, non pema, non tete, toko wayang. Ayo nate kakara ditikahkan. Toko wayang ditikahkan? Oh, pawayangan? Pawayangan? Oh, sah. Rama. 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 Kek, apa ditikahkan melain Rama? Sah. Jadi teh? Sah. Ruli. Ruli mana? Ramadan. Rama cengok ke? Rama dan saha sok? Ramadan SM. Eta oh, ya? Lain Rama. Rama dan ngaranna Ramadan. Oh, sudah. Lain Rama dan dituntut sia teh. Oh, da itu ari sugan teh. Jiga huntu wae sia dituntut. Kula kana mawa-mawa huntu. Heuh, lain eta teh dihijikeun Ramadan, sanes Rama dan lain. Oh. Ya ieu teh alhamdulillah nuhun ka itu ka ieu si Lili anu geus nyali. Ah, si Lili teh. Ngaran leutik napa si Lili? Oh, A Charlie. Oh, A Charlie. Oh, A Charlie. A Charlie. Ya, A Charlie Chasman. Hehe, Chasman. Teh. Panhoten. Oh, Chasman. Charman. Hehe, Charman. Charlie Panhoten. Care Pan. Panhoten. Ngakeun Regina. Rama. Ieu sih Rama Eru heuh dina eta nama Rama Eru sih eta teh ngaranan teh saya teh naon eta ngaranan saya teh istrina istrina teh Neng Gita Neng Gita nuhun Neng hey Gina lain nya Ramadan istrina Neng Gita iya barang hakan mah saya teh sinen kong usul-usul jeung salah saya teh. Ya ho nyaho aing oge. Hari istrina aca lima. Wah eta mah preman stasiun. Goblok sia teh preman stasiun. Cager Gina. Si Gina. Weh. Si teh buka aja teh. Paduli teuing ah. Eh, paduli teuing paduli teuing sia teh pan dibayar. Oh nya dibayar. Eh dibayar. Tetere Gina atuh nuhun nya. Heeh geus tapi karek tadi dah inget nama. Inget tadi gue mau sih. Oh panu, ma anu hari nu ngondang mah kudu nama ti salila ti sajana. Oh terus ayo. Ah, iya ti kemudian kan yuk. Terus.
ayo cerita barang ke tina rumahnya pikakan atau nggak pikir terang. Tapi alhamdulillah Mang Karja anu emang sate Sarja belum mulai karya sate Mang Sarja aja sengaran di salah-salah wae karya mah tukang rebab karya nya Sarja Sarja ieu teh bapak kepala desa bener aing mulin bohong demi Allah aing ieu teh bapak kepala desa itu Pak Sarja Paku hah Bapak Sarja Pak Sarja ya oh jadi mana teh mana itu teh urang kaen kasih cari bingung di beungeutan heuh saruanya oh kasih bisa sarua teh lili biar kelaku jatuh cinta. Ayo gak paling resep mah eta anu Mang Cardi mah. Lagu naon? Jangan pernah kau coba untuk berubah. Sakitu-kituna aing mah nyahona teh. Sok mane. Nana cari mah kitu-kitu teuing teh. Ujung kana mata. Jangan pernah kau coba untuk berubah. Serah aing teh anjing. Ngagogog atuh sia teh. Ya alhamdulillah, nuhun pokona mah ka. Lainnya aing Mang Charlie nya suantenan. Dianu teh aslina urang mah lain beda wawu. Khas ngeun kana hate teh. Charlie mah moal enggak ada duanya lah, pokoknya mah. Oh ngobrolkeun cenah, lu kang ngampura aing mah poe ieu mah cenah mah. Urang teu boga sorana urang keur serak. Kunaon? Geus cek manehna. Terus lamun manggung teh hayang mah bisa ieu nya ngoko sora serak. Ari ngalagu bika siga 10 lagu teh. Hare-hare we mainna mah mawa naon teh ieu kecrek teh nih. Mau pecut. Kecrek. Oh, kecrek teh pecut. Kecrek naon dina teh? Oh, tamborin. Cok. Ayeuna mah jadi luar biasa. Baheula mah terpendam. Sok atuh tingali ayeuna da teh kacirik teh pamajikan aya wungkul. Ai Charlie mana? Oh, teu ngabogetan mana sih? Oh, apa? Henteu. Mane balelo ngomongna teh. Lain teh. Eh, huntu omean heula mah teu balelo geura. Lain dia omean huntu mah aing mureunan mah bener. Heuh, kita mah payunya. Atuh mun moanya datang si Ohang, si beres. Si beres untuk. Lain mak, ari kadieu sareng saha mang Ohang teh? Naon? Adieu. Teu uing teh kan ngahajat urang boga janji. Sabana urang teh boga janji. Janji ka saha? Ka Mang Charlie teh. Kita insya Allah lamun aya anaon pan tuh sabar kali uing teh dionang bentrok wae acarana. Aya nama urang cite lamun aing uing dionang urang rek hadirkeun orang India. Oh, orang India. Oh. Wow. Kajol. Hah? Kajol. Lain. Sete. Kita nyanyi. Kajol orang India mah Sri Depi. Sri Depi mah kos maut kan kolotoi. Satu roti. Biji. Eci. Orang India Eci sete. Mana cing orang India teh cing? Ya. Panggil. Ya, mereka cara bahasa jadi dah. Ada siapa tak? Kela. Kadisya, belugung. Ya, anu ngaran MC si Cinginangun. MC itu kan jika anu ngonang bangsa cete. MC mah jika oke, baiklah para hadirin. Kita tampilkan artis berikutnya. Dari India. Siapa jari, datu si tata. Ya, baiklah hadirin sekaligus. Sekaligus naon, sekalian. Sekalian, marilah kita tampiling. Tampilkan. Artis tampiling emangnya bangsat sih teh. Marilah kita tampilkan artis tercemar. Terkenal. Dari keluaran pabrik teh artis teh.
terus kenal inilah dari India Esi. Tunggu naon euy? Tunggu naon? Nunggu naon ngaranna ulah Esi atuh. Oh iya. Lupa baca di akalnya di mulut itu. Ini dia, Kajol. Alhamdulillah pokoknya mah didatangkeun lah artis India di India. Alhamdulillah. India. Ya. Kita panggil India. Allahu Akbar. Cap. Eta tidinya baru datang mah. Eh, di mana namanya ya artis di hareup? Hah? Pandi. Ah, aing. Wis nyaan. Mentabok wae. Wih, amburan-amburan. Siangka kerancai merenan. Kerancai mere kocor kelen dicabok teh. Alah, iya kajol teh. Alah, kajol kau. Gaya bag ieu. Kan tadi teh ka dieu teh teu aya kendaraan. Ya terus kumaha? Numpak puting beliung. Kabayang. Aing ngomongnya gak tak kumaha numpak puting beliung. Nah, jadi beka ka angin malulu numpak puting beliung. Oh, terus jadi kan puting beliung mah galak. Heeh. Lamun abrok jeung suhunannya main di awut-awut. Heeh. Eta kakarak putingna komo susuna meureun. Ya mah. Beda deui. Beda deui. Beda deui lain puting eta camha. Heeh. Si caku. Make susu beliung buset tinganan. Moal teu paburi saat atuh untung. Eta mah topan ngaranna aja teh tuh. Ala damang ce. Alhamdulillah Kang. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya salam ala ce. Ya Allah Kang. Wah. Bau lonok ye. Abah atas kadahar eta. Kadahar naon? Ada bangkong buduk. Paing ngajiga bangkong. Ce. Alhamdulillah abi mah tiasa penak ning dikieuna jeung Ece teh. Alhamdulillah abi oge. Nya biasana tepang teh dina TikTok, di TikTok. Ayeuna mah tepang dikieuna. Alhamdulillah. Dina TikTok mah geuningnya rada geulis. Ye, marukan kan. Belaan uing bobogohan jeung Mitoha. Eh, sia mah nya Mitoha. Hah? Teu meunang. Teu meunang. Teu meunang ulah bobogohan. Bobogohan mah jeung anak Mitoha. Tah. Jeung Mitoha. Jeung anak Mitoha. Ulah tara hitungan angepot jeung saha we uing mah. Tapi ulah kitu, hese teh kumaha teh hukumna salah. Nggak, tara itu. Ai hamak ye. Tara hitungan kumaha Ice Piam mah jeung tara hitungan. Mah jeung tara hitungan jeung. Ya, abdi mah tara hitungan ku saha-saha oge kabari ku ojek tiluan. Akeun bae ah alhamdulillah we abdi mah syukuran daripada kamari aya tatangga pan. Naon tetangga teh? Tetangga teh curhat. Heeh. Oh, anakna teh reuneuh ti heula. Ari cek abdi teh alhamdulillah atuh ari reuneuh ti heula mah daripada ngajurut ti heula terus reuneuh. Pangga. Yes. Lain maksudna mah eta teh naon teh? Atuh teh mah ngawelu beleguk. Nya ari kan di telepon ku Teh Rangginang, Ranggina, Ranggina, Teh Ranggina. Bener kan, bener kan. Ere, ere, Gigi, Gigi, Nana, Nana, Rusman, Opa Kampe, Regina, Teh Regina. Ujung eta acara pandemi gini. Panhoten. Panhoten. Pandemi sete. Teh kamari mah puguh acara pandemi kamari mah kedua tahun kamari. Oh eta mah pandemi corona ieu mah namina Cali Panhoten. Panhoten. Pan eta Panhoten. Urang oge sabaraha mah turutan dituluykeun. Heeh. Pan itu Panhoten urang ohang pan sakieu-kieuna beungeutna oge. Heeh apanan. Apan banget eta teh lainnya ai pangeran masuk di pasang-pasangkeun nya nya alhamdulillah geulis cing geulis nya abdi jeung geledek meureunna nu goreng sia mah si jengkol jeung geledek geledek malu si tengek brai heeh sok ceuk kayaknya ceuk ning ka dieu uing nya tadina mah heuh orang tadi nama rek siun kan poho bie kurangnya kurang tadi leplak yuk beladiu ngomong tarik nyaan itu nyeri kene lain masalah nyeri lak-lak kan kuat rek coplok soalnya kerja hang dia menang itu teh wanita harus dijaga iya tuh naon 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 iya wayangnya kaya asyik kurang nih
Lain ngegel, sita baju sia tikait. Tikait karena iya. Ngenyot. Ya wajah ngegel sita. Gua tadi kenyot mendingan nahun lah, diawas nah. Goblok. Lain dia, lain dia ngap hirup gue orang asli. Eh siya kunau nih kita. Lo bahaya lan siya mah. Bang Ohang, kepada perempuan itu harus lemah lembut. Lemah lembut. Jangan sampai kita itu keras terhadap keras perempuan. Terhadap perempuan. Karena kalau begitu nanti kita kena undang-undang KDRT. Jangan sampai nyiksa. Tadi nampilin temenang. Temenang, tete. Kade kumu, tete. KDRT. KDRT. Lain kumu. Untung RT, wah karunya RT, KDRT, KDRT, kade kumu, atuh. Ya, RT teh hartina kekerasan dalam RT teh rumah tangga. Lain RT rukun tetangga. Lain rukun tetangga tapi rumah tangga. Oh, sugan teh RT tetangga, sugan teh. Lain. Jadi ulah nepi ka jadi KDRT. Oh, jadi ulah teh kudu lemes ya. Lemes. Kudu lemes. So. Awewe mah cep ya. Awewe nanahaun si teh ditanya, si teh ditanya jika nu ngisi. Awewe mah ditanya cep ya. Gitu. Cep balik. Cep ya. Gitu. Di mana? Di mana? Geus naon ti? Geus ngisi. Cek aing oge. Aing ngomongna lemes eutik. Manehna ngobrolkeun motor. Mending ngarep ka beungeut cep ya nyebut modolna. Aci aji. Wayang naon da wayang bawa beungeut jiga kieu sih teh. Wayang-wayang nyari Sri Kandi ka kieu. Ya, tapi bener. Tingali cep ya tigigir-tigigir. Aduh. Bener Sri Kandi. Asik. Di tukang Sri Devi asik di hareup serigala juga anjing ajak aduh abdi teh teh kena eta kan epot kena naon kena kutukan oh tadi nama gelis heeh oh tapi ayeuna jadi kita kena kutukan kutukan naon baheula keur leutik can aya listrik sok dibabawa ku emak lamun liwat nu poek teh anak bedul anak bagong terus uing teh neuleukeun beungeut inu ari aing anak bagong gitu. Jadi, maksudnya mah meh tadi cokot ku sandekala teh biasana mah kolot sok kitu nya sandekala urang mana sih. Cuka cokot gitu mah laporkeun we, tuman. Eta mah mitos baheula sanekala. Mitos, apa teh mitos tah? Nanyakeun si mitos ku aing ditonyok deui geura. Sanekala tanyakeun urang mana? Si mitos eta dulu da si miset. Tuh kan yang manehna nu ngajelaskeun. Aduh, micet mah sekitar. Eta micet sih. Anu sok kada kodok teh. Lain cenah teh. Masih lain. Aduh sim kala cerot teh. Lain. Naon eta mah tutut atuh? Lain. Naon? Maksudna mah bancet. Eta mah bancet. Pak, temenang kasar. Pang, harus lemah lembut. Lemah lembut. Kamari geus abdi rujuk obang abong di imana kuat di tunggaran. Kunaon? Utang urang kuat murilit katonggong. Sama. Tunggaran. Jadi kutang teh pindah ka tukang. Pindah ka tonggong. Pindah ka tonggong. Heeh. Coba pepentilar coplok hiji. Degekeun. Kabayang emangna pepentil teh leunca sabisa lesot. Eh puri sabola ditempet teh coplok leungit. Lah teu kahaja bari naon? Teu kahaja. Geus pindah ngajak duit Kang Epot, ngajak duit teh abdi teh kan kudu make sora awewe. Kan kelebihan cepia mah bisa sora lalaki. Oh, cep ya bisa suara laki? Ah, kelebihan anak teh. Cep suara laki kumaha? Punten cep ya, punten. Eta sanes suara laki. Eh, naon sih? Eta mah suara ojek. Teu make gereman. Oh, teu ngagerem. Biasa suara. Biasa naon? Biasa cupat-copat. Ya aing kagok tapi hampura nya dari nama bener yang kita mawa orang India
Ada kadir. Hari aduh, aing kadir bawa orang hutan yo. Oh, hampura mata aing tadi beli ruas hampura nampilin minyaan aing. Dan ruasnya aing teh. Sabar teh teraguna jalon asam di garpu Jakarta. On. Oh. Bahasa India. Coba bahasa India. Bahasa India aing. So. Kebut teh teraguna jalon asam di garpu Jakarta. Artinya. Bro, artinya. Boro-boro artinya. Siapa ngomong-ngomongna we. Tapi lamun cek pihak India atau hangen bahasa India sok bro. India halus kayak sok baik tuh baik kebut aya nama urang geus pihak karunya juga leho karu karuan karjelo kaluar karjero oh, cita oh geus putar putar pas teh urang mah geus kagok pot urang mah geus kagok ka si ieu si ieu geus datang urang di Indiana eueuh oh, bener aya laguna meureun bisaeun bisaeun cek pihak mah da multi talenta boro-boro Charlie mah lewat ku cek pihak mah oh, lewat teh ngaliuk-liuk acan. Eta mah begu, belegu ke tu. Maksudnya ngarekan awa bohongan sih teh. Sokan mah manenya. Oh, awa bohongan. Sokan mah ngakan linggis kuat teu bisa diuk-diuk acan. Sempeng weh. Ceuk. Badena roskeun teh mah. Badena roskeun. Naon? Eceuk pan kungsi dikandungkeun ka tuang ibu. Heeh. Ari eceuk keur dikandung ka tuang ibu eta ibu nyiram hayang naon? Hayang lini. Hayang pais lini cenah. Banyak lini di pais teh. Nah, jadi pan sok eta wae nungguan wae lamun nyiram teh arita lamun can ningali bapak sare di luhur lomari tara bisa sare. Jadi tuang ibu teh keureuneuh teh keur nuju nyiram teh ya. Lamun hayang sare teh salaki kudu sare di luhur lomari. Di ya. Lomari. Lamun aya eceuk lahir di kumaha? Normal atau kumaha? Teu arita basa aya guluduk tarik geuning. Terus pas badak ngajeleng orok teh abia hulu heula ti heula tarujun hulu pluk murak ditempokeun we ku paraji teh terus aya gluduk de bledak langsung nyarek celekan we eta mah jadi uing mah dirakit ba heula hulu sirah heula plak tuluy leungeun dua ieu terus awak awak terus dirakit aya depan deuri naon depan deuri ka hindu teh. Aing sia. Rek naon jeung aing mah. Kehel cuma kehel. Aduh aing. Ya Allah. Sia teh dituntut emang awak sia dikiridit. Aya aya awak dituntut sia teh. Kabina-bina cicing cicing tong make jeung hayang teu. Hayang diuk sagala sia teh. Lain nek ngomong-ngomong India sok nyanyi India. Guru. Aku eta neng lagu. Anjir halus. Acan. Kamari ge digejadi gebah-gebah kitu. Drak-drakan uing kuat ngaceleng ka hareup. Dipulung ku budak disangka permen Yupi meureun. Goblok lak-lakan aing seteh cing teh. Oh nya, awak lak-lakan bisa ngomong sih teh. Kaetan salahna teh. Sok atuh. Emere. Ham syafar. Iku syara intizar. Ini juara kaya lomba nyanyi di acara Smackdown kemari. Smackdown masih tergelut belengku. Lain nyanyi. Nyepengan uing balik barare atuh. Salah panggung siapa berarti? Salah panggung. Salah panggung. Nyawa pasti juara atuh dari batur mekarut siapa nyanyi. Nyawa. Oh pengen juara. Tiba siapa salah wae. Sok guru. Sok guru. Aduh bodo ewe aja di cara ramai sudah opi. Indiana anu terkenal atau India anu terkenal atau laguna. Tatea nonton tuh. Anuman bisa tuh. Man kali itu man. Manjuk weh man. Lagu man. Hursagargam gitu nih. Hursagargam setihe. Asik. Asal tu makai suri, biru cepereti. Oh kerjanya. Nah, berbunga, berhajat Indiana. Pada lomba undangan ke taman ke hujan. Abis budi punya. Abis budi. Nah, kaptat kisine najana. Aduh, sejen.
jendegi he kepreti he cita kepret preti maka jeng pret cita juga ada malam kalau hosyar jam seti he birbiye cupere heti he asyak iti nena jana birbiye reheti he aling aling umat muslim. Salah lagu sete dijigana eling-eling umat harapan India eta mah lain atuh pujian atuh eta taur pisan lainnya ah ngai milik jelema gitu nya tapi ieu mah pernah cerita ya aya artis gitu nya aya artis dibere duit tinu nyawer teh robah teh eta artis teh bunga teh heeh ngan eta mah pas balik heeh turun tina mobil katabrak bus awang entong bus katabrak bus sudah tidak kada katabrak bus tah eta duit teh dengikeun heula da sanangeus eta duit teh diteuneun da sieuneun da lagrak beureunan katabrak bus dicokot ku babaturanana eta mah babaturanana disangka bangsa ditenggeulan ku sarea wah tulungan atuh tulungan atuh teh alamun aya kitu teh bete teh salah paham tulungan nepi ka ripuh teh artis teh karunyanya lompat katabrak motor oh eta artis anu mawa duit teh heuh atuh salabarkeun saha dulurna nu nyaho bawa ka rumah sakit lain diantep atuh salah kitu ieu mah kali posting lain naon eta hirup deui hirup keneh alhamdulillah oh lompat deui kabeuran aya cubluk bus kana cubluk wah eta bau tai teh jelema teh bener heeh waduh eta karunya teuing tapal balinya mah nanya bae kitu nya beusing eta asa geus pegat perasaanana goblok kitu naon asa meni weuh kasieun kasieun ku naon sih eta duit duit naon eta dicakuan ku sia nah eta hirup atuh duit mah tuh sugan asieun henteu. Apaan dia ketabrak bus? Saha? Eta artis? Artis itu, iya main lain iya. Besok iya wae. Tarang mau kemana ulah. Di kopi, di monitor, tukang kopi, kagalai motor. Eta kan ketabrak bus. Iya, si bener dia tuh. Misak iya wae jadi. Ya, jangan kena lah, biar tuh nyawar ke saha sebatun. Eta teh anu nyawar ke saha sih? Aing poh cerita aku siana dulu. Poh nyari itu ngena aku, udah kenalan hola tuh merek KTP. Asyik temen ini jauh-jauh teh ngena KTP. Lain lah mau nyawer dia tanya di saha bapak sama ada. Pas, saya balikan dia nyawer dia. Balikan. Jadi doba tuh. Ngepan tadi tanya apa ngaran saha. Dipukul. Cak. Ngalagu deui nu bener. Ngalagu nu bener jeung naon ngalagu teh ari dina YouTube meunaheun. Ye, kamari ki juara ka hiji diadukeun jeung Bagong. Eta geus lagu nu ieu wae lagu nu baheula ning anu laguna teh nu nyamuk yang ngeunaheun teh. Rata no nanti Marceli, Marcelina, Roy, Martin, Ahmad, Albert, Sally, Marcelina, Roy, Martin, Ahmad, Albert, ya Ikang Pauji, ya Nurul Arifin, Roma Irama, Elvi Sukaisi, Dono Kasino Indra, Dono Kasino Indra. Adir him damsik, damsik. Him dan sik, lain sagedap. Saya teh nyanyi nyensus goblok sih. Kabeh ditu, ye aya nu hajat tadi samat sia teh. Charlie panoten bieu teh kasebut mane teh. Sok balikan deui. Sok kudu. Atah pokona mah acara lipan hotan anu bagel. Make ieu. Sok mah. Acara lipan anu bagel sangarana.
Panahoten. Karena saha tanya ya, Peni. Eta mah Peni tah. Sangarana saha sih? Saya Peni tang, Peni sangarana saheula saha? Paran Peni. Peni eta Bang Peni. Bang Peni. Karena saha? Karena Peni ompong. Peni ompong. Mana geus sarua? Apa jian ompong melihat itu? Oh, aing teh kudu ningali si eta ompong. Eta Mang Pendi eta ngaranana saha guru beca tanyakeun di dunya wer. Bisa carekan. Kumaha sih eta? Bisa carekan deui ku repot. Pan ku aja disebutkeun. Heeh, eta Pendi. Eta Mang Pendi sangaranana. Pendi pan geus lanuhun Mang Pendi nuhun jeung jajakul kasiro. Alhamdulillah. Ya, eta mah moal katabrak beus eta mah. Moal da urang mah da beus anu urang. Oh, kudu boga beus heula. Tadi padahal mah boga meuli beus. Iya. Hei, salah. Hikeun sarupa. Iya. Iya. Dikempesan ku jawak teh. Iya. Iya. Setan tarsan-tarsan lain. Apa cabok ning wae. Iki dicabok setruk setan. Cabok wae umpat pararek. Hari tawas. Ayo gue tarsan lagi seri Mart. Lila. Mati. Setan hajat. Buka hajat tu tetere kina istina calipan hoten salalalalalala tetere kina istina calipan hoten salalalalalala dan ya Nurul Arifin Roma Irama tetere kina taji pendi tasi pendi taya ya deh. Regina istrina lipan hoten Tete Regina istrina lipan hoten Pendi Marito Paku Wo Mang Pendi Kowo Masadya Mang Pendi Ari Ain Tisaha Naon? Aing geus kia we lagi. Kakiku kakak, lelewan, cius lam aing lah. Siana milu nyanyi budaya aing. Bia salah cicing sudah oke. Salah okay. Cicing. Beli itu mana beli itu? Salah cicing. Nah, dia cicing nak kakarak yang menang duit. Nah, nyanyi dia bia. Acar lika payun tau ele ku terekina. Shalalalala. Acar lika payun tau ele ku terekina. Shalalalala. Mang Pendi, Mang Pendi dai. Sarang teh Regina Acarli panhoten nyusul tukang unta teh Regina si Sarmang Pendi salalala Pilai menasaitan rojin. Eh, naon sih teh kasurupan? Eh, tak ini kau segitu juga mabok kucubung. Salah cicing. Salah. Cicing di mana dong? Suhunan di bitu. Kok mau diluhur jatuh malah nunggu nyawer. Kepan kulalai badot. Terus kadiyo, kaditu. Masak pun ada kadiyo ya, sap. Sak nyanyi deh tadi. Ayo nak kira, ayo mana di shower, mana nu nyanyi nasi. Mana nu nyanyi nasi. Sak, siap. Sarangan. Limar seri.
Ngotong ngong humanar ngadake perintes hati dah ngomong ngan kita tita calang calang salah maksudnya yang kalah kak Allah. Terus acan terus. Acan terus. Pribadi. Ketika bijil penon poe. Lila teh gitu sete. Dani sudah. Mulia. Panggil, panggil atuh saha. Tika mana cali. Tak itu panggil boroan. Miara. Kabudayaan apen nih. Tok, kan hayang sorangan nyanyi na. Tok. Mas, nggak jadi. Hei, coba jimpan putra Sunda. Ngepot kan banyak sayang sorangan. Yang kena tep. Makempat ken. Ngajayakin. Kamu. Sebut atau sebut. Seni Sunda. Anu asli. Nah, tuh sebut. Hayu rampak. Sadugul. Saluyu jeung saleutan. Acali. Hei. Itu disebut tuh daongan. Acali. Kemana Acali? Acali, Acali gak mana. Cicirin. Mana, mana? Ah! Lain-lain lah jadi dibaca dengan ni
tiba ke awuran. Nuhun acarli. Nuhun acarli. Mana ngali deka pakuwu. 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 Nasi uduk semur jengkol bari diuk tonyo ohap hap. Eh sia. Kada sia. Kada sia Udin. Halo. Halo. Sing bener di sini tante. Sindiran. Nasi uduk semur jengkol bari diuk nyonyo oh hap. Lamun ol tuntungna. Oh. Bari diuk nyonyo oh ol. Sese mare. Oh. Dicak anak buta. Nasi uduk semur jengkol mari duduk nyonyo oh botol. Oh botol. Pakuwok iya pais lele ges lila tebalap lumpat. Pakumudai takarut jalan Sumedang nupurut tebisa hudang berarti kemarin aduh. Tamanis dodol garut tambah tiris nyonyo okelek. Aduh ala pakuwo dai bukan lautan hanya kolam susu manundutan bapak nyonyo okado kiki karena susu dituluikin goblok sih itu. Kita gado kena susu. Gado. Kembali si piah kok piah. Kita sini kan surupan saha. Kebaru. Tau. Cik aing mah ya. Aing ya di sini lah. Baru. Perepet nyengko jajahean. Ajepit. Ajepit setum. Berete. Masih ya weh. Karawang tempat berjuang disusul kota Sumedang parawan zaman sekarang susu nasa gede-gedang. Goblok siapa goblok jalan-jalan sisi sawah tang-tang angin dinanyiru. Hanjakal sok di mumurah encan kawin geus ngajuru. Bener-bener KPK dengan bener. Oh. Aduh aing lu mana mah? Seperantus mana enggak. Lah mana enggak wayang mah emang bisa enggak wayang sih. Buset teh boro-boro. Tapi ini sok wayang bener. Iya bener. Sok bener. Kecariosket di kerajaan Madangkara. Siapa? Banyak yang wayang kayak Madangkara sih teh. Madanghula. Eh Madanghula dahar ulah sama tu. Astina. Astina. Ujung kerajaan Urat Madu. Urat Madu. Madukara. Oh, Madukara. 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 Kena teh patina teh tisu magic. Lamun keluar karaton teh hareuras. Kararanda. Tobat ya ieu. Waduh. Dalang nanahaon aya bani cacak ku aing teh. Mana-mana. Aduh di rajaan ku Prabu Brahma Kumbara. Mana-mana mana nama tara numpak angkot. Numpak naon. Numpak manuk. Manuk naon. Manuk mana sorangan ditumpak.
ku edan Brahma Kumbara. Cijang kirut sajati ning wayang. Raeta. Oh, anu burut eukeur ngawadang. Teu ngawadang. Kan padahal mah ngawajang. Padahal mah eta ngawadang. Gitu kan padahal. Padahal ngawadang. Ayah sewak nama banget tapi sewak. Ueta banget apa tarang baga? Kuat canda. Siat, kan gitu wae bebatok sia. Kan empo iya. Eh, lamun tarang, amun sia beungeut jadi tarang baga, hanapna juga naon? Juga kadu. Arendogan beungeut. Kata lamun netes hiji teh beungeut tandeui. Aing, ya Allah, poe ieu naon bieu? Aing geus. Lain ngalawak kan nyeri ayo nyeri awak ayo si teh karangsana teh divaksin meureunan ayo si divaksin kalau lu skiu kurangi kamari kuat ngalpa divaksin kuat racak tapak suntikan ada longon nah itu ya dengarkan cipta apa divaksin masa kali ayat tahapan oh ayat tiru kali ayat apa nih jadi dua tiru nah vaksin ngerecek si teh punya hayang cagor kita hayang kos cagor si teh ya punggu kalah lumpuh. Nah, ada overdosis saya tebelkum. Kok suruh ubah sama? Guru nu bener nyanyina. Nyanyina nu bener. Bener. Sok guru nyanyina. Sok. Jeung teh jeung gagaro wae sia teh tuh. Lamun gagaro, lamun kitu balik sia daerah ku batur. Heuda atuh mah teu bisa ditiupan cageurna kudu digaro. Heh, tapi kan atuh mah didinya, atuh naon sia? Sok atuh cepot panggaroankeun aing mah gagaro. Geus di teuing sia teh. Tadi tah ajrag-ajragan wae ah, dicangcut kuat merosot kan utuur ah. Keur bapa. Eh, di mana ya cangcut logor sia teh? Ieu teh kan geus karetna mah ayaan kan pot. Karet mah aya. Kan geus teu meral. Oh, teu meral. Oh, bangga jadi kan dicapit ku panitih talikeun kana rapia ka dieu tah. Pegat bener rapiana. Coplok panitia lu cepet. Jadi akhirnya pas nempang kita karak tilu lengkap ya di tepi katuur. Erakeun. Komo kamari mah nyelap. Naon nyelap? Nyelap dina naon? Eta sa dinyelap dina eta geuning cantik teh sot. Teu geunaheun. Arek dibenerkeun loba jelema. Eta pura-pura ngeunaheukeun eta we tukang naon teh. Tukang susu murni liwat. Pura-pura padahal keur kabenerkeun cungcat. Cangcut. Cangcut. Cangcut bener pool yang sol hiji. Goblok. Kumaha teh? Aing teh karti. Aing mana pikiran kana karana teh wae sih. Oh, kumaha tuh? Teuing teu ngarti engge. Sarua wae urang teu ngarti. Hah? Sarua aing. Ih, lain aya urang Sunda mah cawoka. Cawoka, bener-bener cawoka. Cawoka da anu jorang ieu. Yeah, abdi mah jeung salaki heureuy. Oh, cicing di kumaha heureuy di salaki. Urang abdi keur sare kitu tangkang epot. Abdi teh digerian make linggis parat tah. Eh, sialan heureuy goblok eta mah dendam make linggis mah. Ada kuat panjang ya jelit teh. Lain heureuy. Manya heureuy ku linggis. Duh, nuhun acali. Alah nuhun. Oh, suruh nyinden, suruh nyinden, bagaimana nyinden, nyinden nola. Kayak nyinden, gitu belum? Nyanyi. Nyanyi, nyanyilah, nyinden, nyinden. Aku bu, jadi dia ayah hukum gak? Menang ke nyentang sih. Emang lah menunggu hukum naon? Centang sih kok. Pusing juga menurut ini, wuh. Nyanyi. Oh, ayang pupu, nyinden. Naon baik, naon so. Oh, ini. Didagoran di pengkoran. Didagoran, cete. Eh, didagoran di pengkoran, gemep atau siak. Ya, di antosan di pengkoran. Gunaon.
kejol suwing. Sumping. Sumping. Kejol suwing cete. Apan janji pahet pisan. Upiraku kaporosotkeun. Kapopohokeun. Kapopohokeun. Lengo deui. Lengo deui. Hitam poy. Lain deui. Lain deui. Panas beteng. Panasaran. Nasaran. Elek tuntungan. Elek kesekeng. Elek kesekeng goblok. Elek kesekeng. Elek kesekeng. Elek tuntungan. Ya cak kayak patah. Ambul. Sekuru. Elek to lagu eta tu ah. Iso atuh lagu-lagu nak. Lagu dangdut sekurang lagu. Oh lagu dangdut. Dangdut ta lagu dangdut. Oh. Kemati dari masa. Mobil butet. Kaluaran baheula. Ayeuna mah digogoku anjing gede. Anjing gede. Balap. Ya, gua jali dengan ngeci. Gua jali. Mun emang tega ka Andin. Emang tega temek emang teh. Emang tega ka Andin teh. Di mana lagu-lagu sieun dina beumeuh butut jadi kena ujang ange? Mobil mobil butut kaluaran baheula. Sajaman jeung bedil sunut harita. Oh bener eta. Ayeuna mah mobil butut geus jarang. Nambangan ge digogoku anjing gede anjing gede. Eh, si anjing gede. Kadé si pitbull. Andin. Anjir, Andin. Andin. Andin ka gemop kieu. Ya, anu ngaran Andin mah ditirik ti gigir leungik, diteteup ti hareup sieup di tukang lenyang. Mana mah teu pugu? Andin ya Andin Edan. Anjing eta mah tuh. Ah jeung si Abni. Si A. Nut. Oh, si A. Si A. A. Anaon? Almarhum. Pas dikawinkeun pae. Maot eta teh. Nya rempak tarang bagana ka ieu. Si goblok mah tadinya wae cing Dut dut rukutut. Eh tut turututut gitu. Tut turukutut. Padahal sama tu. Rukutut tinggal nyebokan. Dut turututut. Mobil maju nangis dua. Padahal di jalan. Mogok goblok. Hah? Mogok. Nyap cak mogoknya geus mules eta teh. Kuat hayang madah. Mogok di jalan. Jalan. Itu Kang Epat tempat tuh ngajakan nyanyi. Radiator na. Ih banget tadi deketan mah juga Grand Max. Apa Grand Max itu tak banget teh? Nya. Cai. Aduh. Di dekat lagi dekat juga Grand Max. Ini juga Espas. Ada sak ijian mobil ambulan teh. Balik si pria mau pria. Aduh. Gak usah saya ngelakon panjang kayak ini. Eh wah, gak usah. Duit gue semua nang kali naga. Ah, duit tang gue semua nang. Apa duit tamen? Entang dicokot saya besi katunggar bos. Cokot sok jajal saya katunggar bos. Eh, aku udah disusun. Dut-dut-dut-dut. Model kajul nang idul. Mogok di jalan radiator nyabu karena kena turun ngigai di solokan. Ya apa-apa belahang hang punten-punten pisan eta mikaing pinuh kokorong goblok sia. Sia teleho biji kadinya ini sih gak belentuk sih ya. Eta begitu atuh belentuk mah. Oh, ah, jadi cepiah mah apa karena suara-suara sato? Iya. Yeah. Apa suara sato? IBS suara naon? Suara bangkong beletuk. Suara bangkong beletuk. Lampun bangkong korodok?
Aku kurudu. Aradok. Alamun sora Angong Hejo. Suike. Suike. Lamun sora kuda. Sora kuda. Sora sirem. Sora sirem. Sora sirem sih. Sora sirem. Asih jeung ngitung duit dulu. Lain rek nyusul aing mah tadi na ge. Ya udah hutan teuing. Kenek na turun. Di colokan. Mobil nang nom jika ke bodi mandian. Salalalalalala. Goblok aja. Lainan naon eta aing mah mik aing goblok kita udah dikumah 7 kali itu tuh. Pengecian ka kitu na. Eta ieu mik na geuning aya hejo-hejoan. Pan korong sia. Aduh aing geus teh. Ingana geus ah teh lalakon ngolobak kene. Panjang panjang kene. Langsung ge jepeang jepeang nyinen urang lah. Sok bro. Naik jepeang jadi nyinen urang heuna. Ah, naik ka pake kitu. Kitu. Heeh. Untung nawaran atuh ari teu kapake mah. Alhamdulillah. Kan unggeun kana tukang acara nuhun. Ah, acara. Regina. Sorangan-sorangan ulah bareng atuh. Pan ieu sorangan-sorangan, abi sorangan, awang sorangan. Lain maksudnya hiji-hiji. Heeh, abi hiji, awang hiji. Teh gila. Sakali ewang, sakali ewang. Heeh, iya sakali abi ewang. Ada sa ewang lu lain-lain. Heeh. Sia masuk wani gitu. Iya. Ewang wae. Ngatek. Lalu luasan goblok sia mah. Buat tenganan ya Allah. Kang Eka Paku, Bapak Sarja, sakula wargi, panganten ya, panganten sate. Cepet yang lain, eh, saya temen ditutup-tutup. Baiklah, lah. Eh, tadi emang bener-bener lah tuh. Kata Jack nang sebenernya lah. Kalau Teregina, Ina. Maka Eho lah mana Eho, Jack nang colokan dulu lah. Colokan lah Eho nang. Kadi, lain kasih ya. Kadi, nah, sok cos, nah gitu. Sok main ngomong, mana jadi Eho? Angeka Kang Cali, li. Sarang Teregina, nah. Anu nuju, ju. Calik di balkon, kon. Anu nuju, ju. Ale teh botol. Bahaya tuh ayo gitu siapa bahaya ayo tadi cepat seplos kange ka pasarnya da sakula wargi gi sing sehat bagja waluya sehat barokah yuswa wa yuswa bener wa naon on. Pan aing mah teu kacalok. Apa teu kacalok nya? Apa nganten? Ten. Harama sareng tetehna mugi asing bagja. Sing janten keluarga anu sakinah mawadah warohmah wa Udin wa Aceh wa Nuh. Ngata apa aya di warohmah ka Wa Udin emang eta sakaka. Oke Kakang kacari Acali, sinarang istri, mugi asing sehat, bagja, waluya, baroka, yuswa, oge sing sukses teras, karya-karyana, sing teras dikenal ku masyarakat sadayan. Sakitu tiohan, sadayan. Diongkoh. Diambil ongkoh.
Maena doang sorangan ari winto. Kayak pengen balik. Tapi ongko, ayo beulaan jadi. Oh, Tio. Tio ha. Harang teu pian. Ngatur ka nuhun. Hapunten. Samudaya. Kalepatan. Sakitu. Kawentur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih. Ya ayo ngejawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaprok, Kang Omangoha. Alhamdulillah. Usahana teh sakitu memungku. Heeh, kari